La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dhaha qabla shalah fa innama dhabaha li nafsi wa man dhabaha ba'da shalah faqad tamma nuksahu wa asaba sunnatal muslimin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anu kusinggoy ni bikalahmat pimpinan pangaosan, anu kusinggoy ni hormat para bapak, para ibu, ahli pangaosan di masjid. Daya bahasa anu kalintang saena kurang diucapkeun dina wengi ieu kajabi mangga urang sami-sami manjatkeun puji ka Zat Maha Suci, puja ka Zat Maha Kawasa, anu mana alhamdulillah urang sadayana masih dipasihan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Nikmat anu kacida agungna anu teu tiasa dietang ieu nikmat. Fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Mudah-mudahan tempana urang ieu tempat jadi cukang lantaran kening pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat kali salamna mudah-mudahan salamina urang sanggahkeun ka panutan urang sadayana kakasih Allah Subhanahu wa taala, panglima besar umat Islam, hamba Allah anu merubah dinul Islam di zaman kegelapan kana zaman terang benderang, yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihilap ka kulawargina, sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang sedayana salaku umatna. Malah mandar urang sedayana kenging syafaat di mantena jaga yaumil jaza. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hormatun simkuring oge mudah-mudahan dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Dina wengi ieu
urang lebet kana sasih naon teh Bu? Sasih hapitnya. Sasih hapit raya Bu. Hapit keneh. Sawa teu karaos kamarinya. Ngalangkung we ka urang sasih sawa teh nya. Ayeuna tos sasih hapit deui sakedap deui sasih rayagung. Teu karaosnya ari bade ditempuh mah nya. Anu ku urang anu kesel mah naon Bu? Upami urang kasana sasih siam deui. Nah, sasih siam lami moal. Lami keneh. Ayeuna jadi jalan mah alhamdulillah urang teh sakedap deui terkesalnya. Lagi urang teras dilalui waktu demi waktu, jam demi jam. Teu karaos urang yuswa teh nabihan. Yuswa nabihan atau napi yuswa ngirangan Bu? Lepat teh yuswa ngirangan. Urang kawitna jatahna 60 tahun kantun sabaraha? 60 tahun ku Allah teh dipasihan yuswa. Maka ayeuna tos misalkan 40 hiji tahun we kantun sabaraha deui? 18 tahun deui. Abdi oge panginten duka deui 18 tahun deui keun nya mudah-mudahan anu periodi nama naon Bu Pak nyaeta urang teh setiap usia teh aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Masing yuswa panjang oge ari eusina mung dosa hungkul mah percuma Bu nya Pak. Mending keneh naon yuswa pendek tapi sae bagasa. Karena cita-cita sing kuring mah kitu. Hoyong mah panjang bari sae. Ya. Sing Bu mending yuswa panjang mending ama anu sae. Ama anu sae tapi yuswa ponok atau napi yuswa panjang bari awon. Awak eta ya. Panjang bari saenya. Tah kitu eta teh ciri jamaah anu iman. Jamaah anu sae mah kitu Bu. Beuki sepuh teh beuki sae, lain beuki sepuh beuki teu pararubuh nya. Tah eta mah berarti sanes jalmi anu sae. Ieu mah beuki kolot teh beuki loba ulin nya, beuki ngaco tah. Eta teh cenah anu langkung anu awon sepuh awon. Anu langkung sae mah semakin mengerucut Bu. Kawitna awon sae we kantun we anu bersihna wungkul nya. Ieu mah ibu-ibu di dieu tuh nya katingali lagi bersinar Bu nya bagaikan bulan gitu. Bapak-bapak sami pengertinya. Eta mah cita-cita urang sadaya. Tapi beuki ka dieu teh memang jalmi atau napi manusia beuki seueur tantanganna. Semakin imanah kuat maka semakin banyak tantangannya. Terus Bu, kapungkeun mah tantangan teh saalut ayeuna mah beuki agung. Semakin naon Bu? Pohon semakin tinggi semakin naon? Angin semakin besar. Alim abdi mah seueur gangguan. Alim abdi mah seueur naon tantangan. Sudah saja jadi rumput yang bergoyang. Enak Bu, tidak akan ada tantangan. Moal aya anu angin ngagelebug, tetapi diinjak-injak. Hayang Bu, mending diinjak-injak, mending angin ngagelebug. Hese deui wae jawabannya. Senama mending keneh pohon tinggi tetapi anginnya kecil. Mudah-mudahan kitu urang mah nya. Gitu. Para ibu sadayana sing kuring teu naon masih teu bosan nya ayeuna kamari tos ka kuping ku
Ustaz bahas tentang ukur kurban. Nah, kurban teh ayeuna sakedap deui. Kaping sabaraha Pak kurban teh? 10 Zulhijjah. Zulhijjah teh nyaeta bulan anu kasabriji Bu Pak dina bulan Komariah. Bulan kasabriji ka 11 12 ka 12. Si ibu katolak teh apa teh Desember we ibu mah Desember ai Zulhijjah bulan kurang sadayana teu apal. Saatos Zulhijjah bulan naon? Muharram. Muharram teh bulan kasabriji Bu? Kahiji dina bulan Islam. Nah, tahun baru. Ya, 1442 Hijriah. Ai Desember Januari katalar hari bulan Islam teu katalar. Ai gaduh nu bab gagaduhan batur apal gagaduhan urang teu apal. Katsida piraku nya eta mah urang teh kada kuninga heula kana gagaduhan urang sajang gagaduhan batur. Sing saha jalma anu apal kana dirina maka apal kana ka pangeran man arafa nafsahu arafa rabbahu. Sing saha jalma anu apal kana dirina maka urang teh tos apal ka pangeran urang. Jadi kudu apa urang teh kelemahan urang teh kieu. Maka insyaallah urang teh bakal apal saha Bu anu nyembah atau napi anu ngagoyangkeun urang anu ngagerakeun urang. Waktu kurban. Nah, waktu kurban teh iraha Bu? Pak, bulan di kalangan fuqaha terjadi sababaraha perselisihan nyaeta tentang awal jeung waktu kurban sarta dina makruhna menyembelih kurban dina malam Idul Adha. Sehingga aya perbedaan katanya. Tapi saya sepakat yang waktu nu paling utama kurban teh nyaeta dina dinten pertama saacan matahari tergelincir sabab ieu sunnah Rasulullah. Jadi anu paling utama mah dina malam dina dinten kahiji. Salat Idul Adha heula atau napi kurban heula Bu? Idul Adha heula kurban heula. Dina hiji riwayat mah menurut Imam Maliki mah kurban teh saatos salat. Bade khutbah heula teu naon. Nya. Bade teu khutbah kitu naon. Jadi urang saukuran geus salat Idul Adha terus kurban eta tos sunah, tos tiasa. Tapi cek Imam Syafi'i mah kedah naon Bu? Kedah salat jeung khutbah heula. Nya. Imam Maliki mah teu khutbah kitu naon. Nya. Saat khutbah ge keur wios salat teh hukum nu penting nama salat Idul Adha nah terkedah naon terkedah lami saukuran ku salat sabaraha rakaat Bu sabaraha rakaat saya teh 20 seseur deui 20 dua rakaat takbir pertama sabaraha kali takbir seberapa kali? 7. Kedua 5. Rasulullah cuma rios sanyana urutan aktivitas anu kaula dilakukeun dina Idul Adha teh nyaeta ngalakukeun salat Id, teras mulih ka bumi, teras menyembelih hewan kurban. Bade sapi, bade domba, bade onta.
Ai sapi saberiji Bu kang sabaurang? 7-an ai domba saurang. Wios urang bade 10 sapi penyalira wios. Wios nya. Saur saha eta teh? Saur imam madhabnya biasa. Anu teu kenging mah kumaha? Hiji domba ku hiji domba ku saurang ku 200 urang. Nah eta teh kenging. Berateun nya. Tah eta anapun anu menyembelih saacan salat Id maka berarti anjeunna mung masihan hukum ka keluargana. Teu aya niat pahala kurbanna. Teu dinilai sebagai ibadah kurban. Nah, jadi urang teh abdi mah menyembelihna teh saacan salat we. Misalkan cek sapi abdi maliki mah teu kalebat urang teh kurban, tapi hanya muslim citungkul tengah gaduhan pahala kurban. Jadi menyepakati tekenging ngalakukeun penyembelihan saacan salat Id atau dina malam hari raya Idul Adha. Abdi mah rek leungi we nuju takbiran. Sabab abdi mah hayang getol we kitu nya, hayang kabagikeun ka fakir miskin. Jika laras teh Bu, padahal lepat. Ya, kadang-kadang urang teh ngalakukeun kealusan tapi teu leres eta oge batal. Jadi syaratna amal ditampi teh kahiji kedah leres, kadua kedah ikhlas. Ikhlas sungkul urang ngaos bari teu leresnya ngaosna eta lepat ditolak. Urang ngalakukeun salat tapi teu ikhlas sami ditolak. Urang niatna mah sae urang teh hoyong ngabagikeun ka fakir miskin hoyong kurban. Tapi kaluar tina katangtosan kurban maka eta oge ditolak. Ya. Jadi urang kedah seueur maoskeun maca kitab fikihnya. Menurut Imam Hanafi waktos kurban teh nyaeta geus lebetnya terbitna fajar dina hari raya jeung terus berlangsung dugi ka sasaat saacan terbenamna matahari dina hari katilu tanggal 12 Zulhijjah. Cing Pak hari maleman 10 jeung maleman ka 13 tiasa teu ka 14 tiasa teu tiasa. Jadi terbit fajar terbit matahari dina tanggal 10 dugi ka sonten dina kaping 12 Zulhijjah. Pikeun anu berhalangan salat Id nya namanya dikengingkeun menyembelih dina eta saatos kadar waktuna dikengingkeun menyembelih. Abi mah da teu salat Id, abi mah nuju pamengan. Atanapi bapak-bapak nuju aya rusuh. Nuju aya perang, nuju aya naon lah bukan aya halangan, aya bencana. Jadi teu salat Id. Tos we diukur ku urang teh saukuran salat 2 rakaat, salat Id Imam Hanafi make. Nya. Lamun seekor hewan nu bakal dikurbankeunana terus hilang atanapi naon Bu? Dipaok ku batur. Kumaha tah wios teh? Kedah digentosan deui. Terus si pemilik menyembelih hewan anu enggal. Tapi tiba-tiba hewan nu hilang eta teh ditemukeun deui. Jadi kieu upami urang misalkan bade kurban, terus aya nu maot. Terus misalkan urang teh meser deui, terus kapenak deui si hewan kurban anu dipaok teh. Cing anu mana? Anu kedah dipencit kok. Anu kadua upami tapi hargana besarna kedah hampir sami jeung anu
pertamanya atau napi langkung sae. Nah, begitu kadang-kadang urang teh sok ningali yuswana eta binatang. Cing ari binatang anu menurut Imam Syafi'i sapi kedah sabaraha tahun yuswana Pak? Sapi kedah sabaraha tahun? Sapi jeung kambing mah kedah 3 tahun. Awas, ieu mah karek sapi 1 tahun 1/2 nya. Geus dipencit cek Imam Syafi'i mah teu kenging. Lamun onta 6 tahun wah onta mah eta geus teh aya di urang madanya onta aya tuh onta. Aya ge ontaan. Lamun domba sabaraha tahun, Pak? Ada domba teh kete karek ge 1/2 bulan 6 bulan. Kalau kena geus agung dipuncit we ta eta teh ombah mah 2 tahun. Gaduh domba teh 2 tahun, Bu. Gaduhnya sok puncit Bu gaduh namanya. Mun domba mah kadang-kadangnya daging teh teresep sadayananya, Pak. Aya nu resep, aya nu teu. Magaduhan eta mah panyawarna komonya sok seueur pantangan darah tinggi sigure ge mu geus lamin teu eta mah domba teh sok panas nu nya atau napi aduh ka atuh da taraweh atas darah kapungkur mah Bu nuju alit mah resepnya mangdana teh nya mangdana mah ka domba tuh nya katsida macirna tah eta mot Imam Syafi'i Bu. Jadi Imam Syafi'i mot Imam urang mah teu kenging teh. Domba di bawah 1 tahunnya. Kumaha pendapat Imam Hanafi? Imam Hanafi mah lamun kambing teh 1 tahun lebet ka 2 tahun. Kenging 1 tahun lebet ka 2 tahun. Sapi jeung muning mah muning aya keneh teh. Tos teu aya sapi jeung muning mah 2 tahun lebet ka 3. Hade bisi sapi karek 1/2 tahun geus dipencit nya. Kana ieu mah cenah ieu. Naon sapina teh tereh ageung. Kata napi lawan jalmi mah naon, Bu? Bongsor cenah. Teu aya bongsor teh naon nya. Mun imam menurut ahli fikih teu kenging nya teu kenging. Nya. Anu katiluna onta tos sampurna 5 tahun jeung lebet ka 6. Onta mah kebanyakan mah 6 tahun, rata-rata 5 tahun 6 tahunnya. Aya mah di Arabnya, di timur ka tengah di urang mah aya teh. Aya hiji-hijieun nya. Anu eta ge aya di kebun binatang, panggil napi anu kangge hiasan. Anu katiluna cek Imam Maliki. Nah, cek Imam Maliki mah kumaha, Bu? Imam Maliki mah domba lebat kana ka taun kadua. Kumaha lamun kambing mah 1 tahun menurut perhitungan tahun Arab cenanya. Sapi jeung kerbau mah geus usiana 3 tahun tuh rata-rata sapi mah Bu sudah 3 tahun 2 tahun 3 tahunnya. Onta tos sampurna 5 tahun jeung lebat kagak genep. Kemudian hiji deui cek Imam Hambali. Soal Imam Hambali mah lamun kambing sampurna 1 tahun. Nah, 1 tahunnya alit keneh mah teu naon dagingna nya alit meureunna teu nyeusi ieu nya. Sapi tos 2 tahun. Onta sabaraha tahun? 5 tahun. Jadi rata-rata ditinggali dina 4 ulama mazhab sepakat yang usia pikeun onta 5 tahun. Onta 5 tahun, anapun sapi berbeda. Sapi mah berbeda kanu kadua pendapat Imam Hanafi, Hambali jeung Syafi'i syaratna 2 tahun. Sementawis Imam Maliki sabaraha tahun, Bu? Pak? 3 tahun. Tuh. Jadi inti nama teh kenging dikirang di 2 tahun nya. Ada 2 tahun.
Terus lah ke tukang sapi lah ya sendiri tukang sapi. Caket juga tukang sapi ya daging lagi ragu atau masih namanya caket sapi lagi gitu. Nah, eta mah pokoknya sapi mah kedah 2 tahun alpi 3 tahun. Jeung pikeun kambing mazhab selain sapi sanaeta saatos berusia 1 tahun penuh. Sementawis madhab sapi mah 2 tahun penuh. Jadi kayaknya eta mah masih itilaf. Jadi lamun aya hiji abi mah kambingna kerek 8 bulan asal bonsor Bu. Terus teu katingali amun ngahiji jeung usia 1 tahun teh. Sami kitu teh perbedaan eta mah mau terdapat kenging. Jang Bu, jang doma nya sapi mah ulah Bu. Daya itilaf satu mata kami kirang di 2 tahun. Ya. Abi mah dah yang pisan kurban ya eta mah perintah darurat wae lah eta mah. Jadi etanya. Jadi orang kedah kuninga yuswa naon Bu? Yuswa anu bade di kurban rupiun. Ya. Bisi urang teh hanas capek-capeknya. Meser gitu bari teu tata Rasulullah maka urang moal kenging naon kautamaan dina pahala kurban. Tah eta mun Imam Hanafi tadinya kitu oge lamun anu disembelihna teh hewan anu kadua anu tadinya. Jadi lamun urang ical amun urang teh niat hoyong kurban ya tapi bisa ical kapenak deui nya sok we teu aya naon menyembelih nu mana wae oge asal sami nya sami ukuranna sapanaos kumaha pangaosna sabaraha Bu 22 hiji 3 juta meureunnya nama 2 juta 3 juta nya 2 hiji siji sapi dibagi 7 sabaraha 7 kali 3 nya 3 juta kita siap nya abi mah cenah teu gaduh teu kenging maksakeun Bu. Cek Imam Syafi'i mah teu wajib tiap tahun. Cek Imam Syafi'i mah lamun di hiji keluarga geus aya anu kurban maka naon kacanak sadayana anu oge sunah kifayahnya. Jadi atos kacanaknya ayeuna ibu gaduh 5 keluarga teh gaduh budak 3 bapana 2 bapana 2 bapana seberiji hiji ya apa me tiasa mu bapana 2 ya tiasa bapana 2 teu tiasa bapana 2 nya anu tiasa mah bapa gaduh istri 2 eta tiasa nya cirina upami ibu ngijinkeun islamina istri salehah ya Bu. Aya jadi hayang pintu surga Bu. Ayo, mangga. Ayo naon teh di izinkeun Bu pamicara oge gaduh bojo deui nya. Magi eta teh tiasa urang jadi teu aya beban Bu. Teu capek urang gitu. Oh tuh, alhamdulillah. Berenang ya. Abi ge kapun bajoge kantos kitu punya nya sok we asal ieu we cenah abi pisahkeun teh gitu ya istri mah nya kadang-kadang susahnya ai kana kasayan mah Bu berat atuh dah hanya istri yang solehah dan tahu naon Bu tahu pahalanya yang akan mengizinkan suaminya menikah lagi alhamdulillah. Mending kita mundur abi mah sudah daripada nikah deui mah. Nah. Ai kana kasayang mah da anggeun pisan, gogodana terus Bu. Harus pisannya. Gogodana teh kitu nya. Eta. Tah, jadi menurut Imam Syafi'i mah eta teh teu kenging Bu. Teu kenging. Naon Imam Syafi'i mah hiji we anu kurban maka sadayana kacanak kitu nya. Tos terpenuhi kewajibanana ka eta keluarga pahalana oge
ngalirnya ka eta keluarga. Saur Imam Hambali mah tiasa cenah pamegat hiji pamegat menyembelih hiji ekor domba sapi onta pikeun dirina sekaligus keluargana. Ibu teh masih sapi budakna 10 biasa yang keluargana sadayana masih 10 11. Dasarna hadis di Muslim jeung Aisyah biasanya. Imam Maliki kenging pamegat menyembelih hewan kurban bade kambing sapi onta sekaligus, bahkan tiasa ngengingkeun cenah ngengingkeun ikut sertakeun leuwih di 7 orang pikeun hiji hewan. Nya kalayan syarat ngiringan teh dina pahala kurban wungkul nya. Kose nama eta tapi pahalana jang ye gitu biasa ya. Cek Imam Maliki ditetapkeun saacan penyembelihan eta dilaksanakeun. Tapi syaratna kumaha? Misalkan Pak Haji Rudi bade kurban, abi kangge 20 urangheun. Nah, biasa cek Imam Maliki. Syaratna teh ngarupakeun dulurna. Wargi Pak Haji Rudi nya asa kedap dulurna keneh. Anu kaduana aya di bawah tanggungan dina hal nafkah putrana eta Pak Haji nya. Asa di nya masa budak meta murang kali tapi dibiayaan ku Pak Haji Rudi. Anu katiluna tinggal sabumi. Tinggal sabumi jeung Pak Haji biasa nya. Jadi cek Imam Maliki mah masih orang baik hiji sapi rek 20 orang itu nama syaratna eta tadi. Jadi cek Imam Hambali mah kitu nya, cek Imam Maliki kitu, cek Imam Syafi'i mah teu cekap saurang. Oke, saur Imam sepakat cenanya pikeun kurban anu berupa domba kambing hanya kenging hiji ku saurang hungkul jeung onta kenging ku 7 urang kitu nya. Aya anu ngawajibkeun Imam saha Imam Hambali eta mah nya, eta mah wajib ke tiap keluarga eta nya anu gaduh eta gaduh naon gaduh kemampuan. Ayeuna lamun beunghar ye wajib eta cek Imam Hambali mah. Tapi lamun cek Imam Syafi'i mah teu kitu nya cekap we kitu nya upami wajib nama kitu nya upami mampu mah teu aturan naon. Jadi kembali ke tadi urang teh Syekh Imam Syafi'i mah komo pelaksanaan menyembelihan teh kalayan berlaluna waktu seukuran pelaksanaan sholat 2 rakaat Idul Adha. Jadi cek Imam Syafi'i masa atau sholat jeung khutbah namanya tiasa kurban. Kumaha upami wengi tiasa kurban? Pak, tiasa kurban wengi pangdana? Tiasa, tapi hukumna makruh cek Imam Hanafi. Kunaon make makruh? Nah, sabab lamun dina wengi mah terbuka peluang terjadina kekeliruan bisa lepake muncitnya muncit gitunya sabaraha kali muncitna sabab wengi mah kadang-kadang caang-caang nya anjuk wae kok gitunya teu jelas lah gitunya. Anu dilakukan di tengah wengi mah anu gelapnya eta mah teu kenging. Ieu teh berlaku dina malam H11 jeung 12. Awas ulah urang teh muncit ngakenging da dimakruhkeun tapi dina malam 10 we jeung malam 12 eta mah teu kenging. Sebab dina 2 malam eta mah penyembelihan teh dilarang secara total tekeni. Rek takbiran hayo urang teh kurban eta teu kenging.
Kumaha lamun jami beunghar henteu menyembelih kurban dina hari raya kitu nya. Menurut pendapat anu leuwih kuat jeung dina kitab Badai mesti cenah anjeunna teh nyedekahkeun atanapi digentosan we sedekah uang seharga 1 ekor domba. Alasan kurban alasana kurban eta teh hukumna wajib pikeun jalma anu beunghar. Pak Haji Rudi teh kahilapkeun abi teh rek kurban mampu tapi abi teh hilap leres we hilap panyata lain Idul Adha cenah kitu. Malum cenah abi teh tos pikun cenah teh contohna. Tah eta mah tos we masihan we sedekah saharga domba berarti 3 juta amanya atau saya bagikeun kitu nya. Anu urang leres silap mah nya. Atanapi aya halangan nya. Atanapi aya hambatan tapi nu sanesna. Landasan mazhab Syafi'i nalika menginginkan dilakukan penyembelihan saat sholat Id, padahal khutbah acan disampaikan ternyata dina hadis anu tadi man doha qabla sholat fa innama dabaha li nafsi wa man dabaha ba'da sholat faqad tamanuksahu wa asaba sunnatal muslimin. Sing saja mah anu menyembelih sacan sholat maka sanyana pikeun nyaeta mengukur tuangeunna teh jang nyalira. Sementawis anu menyembelih saat sholat maka sah jeung sampurna ibadahna, ibadah kurbanna jeung anjeunna oge tos ngajalankeun sunnah kaum